Di hiji imah panggung harita teh aya 2 urang lalaki. Nu hiji manggeus kolot, ari nu hiji di imah masih keneh budak. Anu katelah ngaranna teh Jang Parman. Kadenge harita akina nu kadenge nyarita, lain si laing mah Parman euy, ditingali ku dewek teh geus sabaraha poe geuningan teu init sakola nya kunaon si laing teh Parman. Abi maki hoream sakola teh males, capek komo bulan puasa kieu mah duh leuleus aki. Nah ari si laing Parman make jeung hoream init sakola tuh tingali di hareupeun imah tu aya nu datang ka dieu sigana guru maneh jika itu nyumput era engke besi ditanyakeun ku guru, mana aki tuh kok itu heueuh geuningan akinya. Tapi anu kudu nyumput maki lain abdi tapi kudu aki, nah bet kudu dewek anu nyumputan dewek mantu sakola Parman euy. Nya pan kuring teh daek sakola geus sababaraha poe teh ngabejakeun ka guru teh aki kuring maot kuring teh kitu ki. Ini parah nih. Jomblo. No.